salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi a'azzal islama bimu'allimina wa muta'allimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsan yaumiddin. Berarti ayat tasis irodat nu dilebetna ngandung hikmah anu ageung. Muhapunten anu kasuhun wiredongkap rada sonten rupina asar sakedap deui sedengkeun numutkeun wartos urang-urang curug mah jeung sakelilingna jalmi-jalmi nu sok arawal waktos salatna leres dan sakedap deui ka asar teh rupina ieu teh ngajurung laku jeung ajengan kamu balik mah urang dieu sigana awal waktos sanes waktos tos mendesak kedah ponok subanggem teh. Namun dina usul fikih aya lolongkrang sanes tamak gitu luput teuing tina padilah awal waktos mun ka pamembahasan sakedik ulah panjang teuing urang nawa itu ngajam heula azam tu sholata fi waqtiha. Jadi azam tu sholata fi waqtiha teh keur ngabela tamak molodos teuing padilah awal waktu teu kabagean. Da keur ngaos mah sok goat awal waktu ngan keur ngaramet jeung keur macul tara ngitung awal waktu sote. Oh, lamun ngaos mah muni api teh sanes tos waktu salat teh ari kitu mah nuju di kebon ngalako jeung sabangsana molodos we. Tapi di Tasik kitu teh. Insyaallah di Garut mah langkung. Ieu pangaosan teh manawi telepat kuping jadi nu paling prinsip syukuran ke Allah. Rengsena bangunan anu numutkeun pandangan syukuring megah alhamdulillah. Bangunan pondok pesantren. Syukuring pernah ngiring ruang riung. Naroskeun ka para ahli terutami ahli lugot naon ari hartos pondok pesantren teh dana araba pan ma'had atawa riba ma'had atawa riba tapi udah di pondok pesantren penghuni nage disebut santri. Anjeunna pernah ngawaler mukaan ensiklopedi Sunda, kamus bahasa Sunda. Saurna pondok teh eta teh geus jadi lapal Sunda tina basa Arab punduk. Ai di Arab punduk teh hotel. Tempat ngarerebna jalmi. Di Arab di mana hotel basarna punduk. Saurna pondok teh ai urang Sunda ngalisankeun basa Arab sok ngagerung sangat gerung nabe tarapati diajikeun sanes da ngajina ge arese jeung ngajingan dalam di etang sakampung hiji nu masanden teh teu aya ieu ngagerung we ngobrolkeun basa Arab kana litah Sunda teh punduk jadi pondok. Pasantren saurna akar katakna atau mustaq minhuna tinasan satria atawa bahasa nama senatria sanes muncul bahasa rada gaul nama gentleman
satria, senatria teh. Orang jentel, orang gentleman, orang satria. Di pesantren teh pesenatriaan. Ari rarangken na basa Sunda eta teh kadangkala tempat pabinihan gitu. Tempat ngabinihkeun. Pabeasan tempat beas. Pesenatriaan tempat ngabangun manusia sangkan jadi senatria. Tempat ngabangun manusia sangkan jadi manusia satria. Tempat ngabangun sangkan manusia jadi manusia anu gentleman. Nukumaha anu satria. Jadi manusia satria teh Pak teu ujug-ujug eta mah da muara. Tangtu aya hilir. Di urang rata-rata nanaon ge Pak amatiran. Terutama di Indonesia katinggalna. Model miceun pamunkaran teh di urang mah amatiran asal-asalan. Nu dipiceun teh muarana we, adi hilirna mah teu dipariceun. Nu diberantas teh akibatna we, ari sababna mah diaringu. Matak teu beres-beres. Korupsi diberantas akibatna ditewakan KPK. Tapi sabab dari korupsi teu dileungitkeun. Taksim kuring dina waktu sumangem namanya malah di pendopo, dinten Selasa di pendopo, dinten Rebo kamari di Universitas Sriwangi ditegaskan. Saya setuju dengan gerakan KPK, tapi tidak tuntas untuk menghilangkan korupsi. Karena mereka fokusnya hanya menghilangkan akibat, sedangkan sebabnya tidak dihilangkan. Apa artinya asap dihilangkan kalau api dinyalakan? Mohon sanes. Takai babata Arab, keterangan Arab ida wujuda sabab sakotol ajab. Di mana sabab terus kapendak moal kaget. Eta simkuring nyimpang tina konteks bahasan pondok pesantren namun peryogi tadi. Jangan urang berantas sababna naon sabab korupsi teu satria jelemana. Satria, nukuma satria ke sabab satria insyaallah korupsi eureun batur ngobrolkeun hayang eureun korupsi gedean gajina teu jadi manusia satria maka kalau badak korupsina teh gede buru. Nukuma satria teh masih muara hilirna naon satria teh nu wani nyebutkeun lempeng teh lempeng, nuwani nyebatkeun bengkung teh bengkung, nuwantun nyebatkeun beureum teh beureum, nuwantun nyebatkeun hideung teh hideung. Di Indonesia geus langka kibari manusia kitu. Da sieun teu kabagean basana teh. Damun teu ngabohong mah moal kabagean pokna kitu mata berjamaah ngabohong kita mau kalebak. Teu kabagean teu ngabohong mah. Tah manusia satria teh manusia jujur, manusia gentleman teh manusia jujur. Nah bisakah manusia jujur anu iman teu sampurna? Akibatna kudu dibangun heula iman sing sampurna. Ulah iman sempet percaya tapi sing jadi iman tapi kana rasa. Mun iman sempet percaya, naudzubillah, komo kepercayaan anu sakadar beja pan taklif. Kalau meningkat iman karena rasa berarti geus aya yakin. Nu paling hese dugi karena rasa. Manusia percanten aya Allah tapi teu karasa ayana Allah. Manusia percanten Allah ningali tapi teu karasa ditingali ku Allah. Manusia percanten Allah nguping tapi teu karasa dikuping ku Allah. Manusia percanten Allah teh menggenggam ku qobdoh kudratna ka urang. Sehingga semua makhluk dari setiap qobdoh kudrat Allah, qobdoh kedua genggaman kudrat Allah arapal sareake malah ngawurukeun sarede kadangkala tapi teu karasa digenggam ku qobdoh kudrat Allah. Matak nyaringcet laku mah da teu tepus kana tingali peserta musabaqah karasa aya yuri mapah apik baca Quran apik nyana Quran apik tapi ka peserta musabaqah batukna ge teu wani kana sapikerkeun. Jeung dipunten jali kesalahan ku yuri. Itu jangan.
takut naon ai kori-kori anu geus beureum musabaqah mun batuk teh sok a'udzubillahi min kana mah a'udzubillah batukna mah teu diasupkeun lantaran sieun goreng ceuk yuri jika terpatri dina rasana we hirup teh tidak pada ruangan yang hampa nilai hirup teh teu longkrang anu lowong tanpa peunteun moal jujur manusia iman can tepi kadinya mata teu enteng jadi manusia jujur teh sanes teu enteng jadi manusia jujur teh mata santri teh teu enteng tah di pasantren dibangun mental jeung jiwa manusia sing jadi manusia jujur. Tapi bergelut di pendidikan yang bergelut di politik teh benten san. Bergelut di politik mah masa Allah ngabohong teh mal poe. Tapi di pendidikan pan real teh mah. Sakali ngadidikeun tugas di pasantren keur ngabangun manusia jujur teh sanes masihan pelajaran dan masihan didikan. Sebenarnya ayeuna di negara urang salahna geus aya satu pergeseran bahasa. Sanajan memang nu perjugi mah eusina jeung substansi dina bahasa tapi jelas lamun ngitung wado jalur lapi dari lamanan. Model siswa di sekolah terus digentos pasana peserta didik. Paneta teh kadung ngeusian Pak. Ayeuna biasa menjelang asup nu arengal aya MOS masa orientasi siswa digentos OPD MOPD masa orientasi peserta didik Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pelajaran. Pasantren bukan mode lembaga pelajaran tapi pondok pesantren adalah mode lembaga pendidikan. Hubungan yang berjalan di pesantren antara murid sareng guru lain hubungan seorang pengajar dan pelajar, tapi hubungan pendidik jeung anak didik. Dina bahasa Arab tarbiyah lain taklim. Nabi ku anjeun dina hadisna ngadawukeun kieu laula tarbiyah lahalakal ummah teu laula taklim lahalakal ummah. Teu aya basa laula taklim lahalakal ummah. Amun teu aya pelajaran hancurlah umat. Tapi Nabi negaskeun laula tarbiyah lahalakal ummah. Lamun teu aya pendidikan hancurlah umat. Kumaha bedana pendidik jeung pengajar? Ceuk aramu mun diarabkeun, pengajar adalah muallim, pendidik adalah murabbi. Proses di majlis taklim lembaga pelajaran interaksi yang berjalan setiap saat, interaksi pengajar dan pelajar. Seorang pengajar tugasnya kurminahkeun ilmu ti sirah kasirah, mentransfer ilmu ti sirah kasirah. Contoh, seorang pengajar nerangkeun bab salat, seorang pelajar diajar bab salat. Asal waktu ulangan nilai menang 10 kajeun teuing pengajarna teu pernah nyontohan salat jeung pengajarna teu pernah salat beres. Da bisa 10 nilainya. Tapi pendidik di pesantren lain sebatas ukur meminahkeun ilmu ti sirah kasirah. Tidak hanya sebatas mentransfer ilmu ti sirah kasirah, tapi bertanggung jawab keur nyontohan ngamalkeun eta ilmu. Taroskeun antara alumni pijilan pesantren jeung alumni pijilan sekolah Pak. Alumni pijilan pondok pesantren ka alma mater teh ya Allah seperti keur jadi santri wejan. Tapi ka mun mukim ka ngukur keur madrasah keur pondok kumaha guru. Teu wantun jeung sabangsana. Tapi ka sok jadi pasirikan anu di sakola. Aya naon komunikasi batin antara guru jeung murid di pesantren lain sebatas klasikal, lain hanya keur waktu jadi santri ngumpul terus jadi alumni komunikasi telesot. Jawabna karena guru di pesantren bukan pengajar tapi pendidik. Teu wantun ajeunna nerangkeun fadilah tahajud mun ajeunna ngedul teu tahajud, teu
Kewantul ajengan ngajar ke nilai padilah berjamaah ajengan antara mimpin berjamaah. Sok kupingkeun ku para ajengan mun santri keur pujian di masjid dain sholawat anu tepi kana cepil santri mah jangan ngaji. Ajengan geuwat gerak ka masjid santri geus kesel ngadagoan berjamaah kitu nu aya cepil. Itu bukan pendidik jeung anak didik. Maka santri adalah orang-orang yang jujur. Dina harti manusia anu wani nyebutkeun aya teh aya, eueuh teh eueuh, bengkung teh bengkung, lempeng teh lempeng jeung satuluyna. Naon sababna? Karasa hirup teu cicing dina nu lowong tina beunteun. Sok cobian ayeuna lamun jalma aparat itu da moal kersaueun korupsi Pak. Cieun ku jalma mah eta mah teu murni. Cieun ku jalma mah eta mah memang ukur semu. Cieun ku makhluk mah semu. Hendak mun jalma boga rasa sieun ku Allah karena katarumpangan sieun ku jalma, maka eta pun teu murni. Sieun ku Allah karena sieun ku guru. Sieun ku Allah karena sieun ku bojo. Sieun ku Allah karena sieun ku caroge. Sieun ku Allah karena sieun ku pemimpin. Sieun ku Allah karena sieun ku polisi. Nu jadi karanana leungit sieun ku Allah na leungit. Guru na teu aya sieun ku Allah na leungit. Pemimpin teu aya sieun ku Allah na leungit. Polisi teu aya sieun ku Allah na leungit. Bojo teu aya sieun ku Allah na leungit. Taroge teu aya sieun ku Allah na leungit. Tak Allah negaskeun surat Yasin, innama tundiru man ittaba'adz dzikra wa khasiyar rahmana bil ghaib fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Saur Allah ieu pastina anu bakal nampak pitutur kana peringatan ti anjeun teh Muhammad. Hiji jalma-jalma anu hirupna diatur ku susunan jeung tata cara Al-Qur'an. Al-Qur'an dijadikeun imam, teu dijadikeun makmum. Kadua, wa khasiyar rahmana bil ghaib. Jeung boga rasa sieun ku Allah. Di samping keur aya sasaha yang tidak kalah pentingna keur eueuh sasaha. Di samping keur aya sasaha nu langkung penting mah keur teu aya sasaha. Dicobi namun semua jalmi tos boga jiwa satria alias santri itu terjadi nggak bohong? Moal. Manipulasi moal. Korupsi moal. Cik KPK dugi kadinya ngagarapna. Tangkap koruptor. Momentum jeung lolongkrang keur niat korupsina dibangun terus. Polisi nyebatkeun kejahatan timbul ke dua unsur, hiji niat, dua kesempatan. Mohon, cek polisi hiji niat, dua kesempatan. Jama bukan niat jahat, tur kesempatan aya kejahatan jadi. Niat aya, kesempatan teu aya moal jadi. Kesempatan aya, niat teu aya moal jadi. Mata aya struktur, aya kultur. Ami teu boga niat kana goreng bangun kulturna sing jadi manusia satria alias santri. Dibangun sangkan ulah boga niat kana goreng. Kena yakin Allah aya. Rasa karasa yang Allah ningali jeung uping. Lain sebatas kurang semet rububiyah Allah. Yang tetela Allah pencipta diri. Allah anu ngahadiran ka diri. Tapi naik kana mulkiah Allah. Oh Allah nu ngarajaan. Jeung memang Allah kerajaan henteu demisioner dina harti aturan berlaku ka urang mau tidak mau maka jiwa urang teu boga niat keur goreng dak rasa dibeungkeun ku aturan Allah kajeun kesempatan terbuka keur ngabangsat moal daek ngabangsat Pak dari dieuna teu aya kereteg di dieu aya kereteg kesempatan teu aya.
rekep kesempatan aya lolongkrang keur ngalaksanakeun kejahatan moal jadi dina hati struktur pasantren diciptakeun strukturna islami beureun aalitan majang haji ieu negara Islam nu leutikana pondok pasantren be itu pangiteun lamun dibahasakeun bahasa rada ekstrim sanes tos hoyong ningal kehidupan islami sumping ke pasantren tapi syarat pasantren salafi Pak pasantren salafi dan memang kek sungkuring manawi kawaktosan orang bahas dibari kebutuhan kholafi jeung sabangsana keur menunjang salafi adalah bentuk-bentuk pasantren anu logika ayeuna dipake mode ku batu Prancis geus ngawitan ngalirik sistem pendidikan dunia ngalaman salah nu udah legal formal detail ningal jelema kiwari detailna Pak rimil ayeuna mah dihareup di tukang detail teh menon mohon berat ku detail teh memehna detail tungtungna detail rayap ayeuna di kampung-kampung nu es-esan teh rayap pedas tim geuning we es campur jeung es tenol duka jeung haji es naon begitu syukuran ditinggali ku dohir tapi masalahna nah eta udagan sehingga neangan jama pinter zaman kiwari pabalatak tapi dengan nu bener beuki hese ulah majarkeun kesejahteraan dohir batin bakal bisa diraih namun di dunia pinuh ku jalma pinter teu bener jalma bodoh teu bener ngaruksakna moal sabaraha sok jalma anu IQ na nu otakna kurang ilmu boga niat kejahatan ngalaksanakeun jahatna paling-paling jadi bangsat amatiran maling hayam maling nok tewa ku polisi tamat tapi jalma pinter di mana kejahatan ada timbul terjujur di dunia jual negara hese tewa kiwari tingali arus informasi nu ngaliwatan jendela informasi nu lebat ka tiap bumi urang tiap dinten disuguhan keur ningali jalma nu paling teu bener di aradu ramai dunia apa ditongoh di mana-mana keur di aradu jauh pinter teu bener tah pondok pasane salafi sakadinya arahna ulah terlalu dibangun masalah-masalah kekuatan batin sedangkan batin adalah sebagai tenaga mental tenaga batin spirit pendorong tahun ayeuna teh dibangun energi batin alias bentuk-bentuk iman anu bisa ngabuakeun kejujuran akibatna kumaha tamah pinter iman teu aya maka EQ nafsu anu mimpin diri akal anu pater iman moal bisa menguasai diri ia ditambah ilmuna lebih loba ia nu mimpin maka ilmuna pendorong jadi keningkat kejahatanana pas mere senjata karampok maka tambah ilmu tapi iman teu dibangun sarua jeung mere senjata karampok mohon teu Pak nah kembali deui pondok pasantren salafi anu tetap mempertahankan nilai-nilai din dina harti manusia sing terangeun Islam teh tina melak da rata-rata jamaah dikenalkeun kana Islam teh geus jadi buah dapal melak kadangkala menang menolkeun atau mau contoh melak tangkal seueur anu ngaku tokoh agama tapi kawas nilas dahan tinu sejen ditancepkeun ti luhur plek bener tereh agung saminggu katinggal seger 2 minggu tingali daun mulai layu ngalakai gunur datang angin rugrug karena kahanap tidak menghunjam akal bener tereh gede nama ngan ditancepkeun di luhur tapi melak tangkal tina bini memang capek jeung lidah tapi di mana geus 4 meter jangkungna
segerna bakalila angin datang warugrug kena kahanap geus menghunjam akan melakukan keimanan kaisaman di pondok salapi teu beda kawas melak tangkal itu manusia sing apa tina bini mana bini Islam nusa utamana didinya kakara tinggal berkembang secara gradual bertahap lila-lila mangga tingali dugikan Nabi negaskeun dina hadisna tingali kiwari apa yang terjadi mang bisa ujuk jadi tokoh pengalaman melakulah nusa Nabi saya di zamanun ala ummati kasirun khutoba'uhu qalilun ulama'uhu bakal datang zaman ka umat kami na eta zaman bakal loba orator loba agit